Iqtasara. Iqtasara. Anu ngawungkul eta jalma. Anu ngawungkul eta jalma. Iqtasara anu ngawungkul eta jalma. Ala kafi syahwatil batni. Ala kafi syahwatil batni. Kana nyegah kahayang beuteung. Kana nyegah kahayang beuteung. Ala kafi syahwatil batni. Kana nyegah kahayang beuteung. Wal farji. Wal farji. Jeung kahayang farji. Jeung kahayang farji. Wal farji jeung kahayang farji. Wataroka. Wataroka. Jeung ninggalkeun eta jalma. Jeung ninggalkeun eta jalma. Wataroka jeung ninggalkeun eta jalma. Hadihil ma'aniya. Hadihil ma'aniya. Kana ieu pirang-pirang makna. Kana ieu pirang-pirang makna. Hadihil ma'aniya. Kana ieu pirang-pirang makna. Faqad qala. Faqad qala. Maka teman-teman parantos ngandika. Maka teman-teman parantos ngandika. Faqad qala maka teman-teman parantos ngandika saha al-fuqaha'u saha al-fuqaha'u sapirang-pirang ulama ahli fiqih sapirang-pirang ulama ahli fiqih saha al-fuqaha'u sapirang-pirang ulama ahli fiqih pangandikana pangandikana saumuhu saumuhu hari puasana eta jalma hari puasana eta jalma pangandikana saumuhu hari puasana eta jalma sahihun sahihun eta anu sah eta anu sah sahihun eta anu sah fama fama maka eta naon maka eta naon fama maka eta naon maknahu maknahu ari maknana eta ucapan fuqaha eta maknana ucapan fuqaha ari maknana eta ucapan fuqaha ari maknana eta ucapan fuqaha maknahu ari ucapan hari maknana eta ucapan fuqaha fa'lam fa'lam maka kanyahokeun ku anjeun maka kanyahokeun ku anjeun fa'lam maka kanyahokeun ku anjeun anna fuqaha adh-dhahiri anna fuqaha adh-dhahiri kana sanyanyana ulama fiqih anu dhahir kana sanyanyana ulama fiqih anu dhahir anna fuqaha adh-dhahiri kana sanyanyana ulama fiqih anu dhahir yusbituna yusbituna eta netepkeun aranjeuna eta netepkeun aranjeuna yusbituna eta netepkeun aranjeuna syurut adh-dhahiri kana sapirang-pirang syarat anu dhahir kana sapirang-pirang syarat anu dhahir syurut adh-dhahiri kana sapirang-pirang syarat anu dhahir bi adillatin bi adillatin ku pirang-pirang dalil ku pirang-pirang dalil bi adillatin ku pirang-pirang dalil iya iya anu ari eta adillah anu ari eta adillah ya anu ari eta adillah adhafu adhafu eta anu leuwih lemah eta anu leuwih lemah adhafu eta anu leuwih lemah min hadhil adillati min hadhil adillati ibatan ieu pirang-pirang dalil ibatan ieu pirang-pirang dalil min hadhil adillati tibatan ieu pirang-pirang dalil ai auradnaha ai auradnaha geusna geus ngadatangkeun kaula kana eta pirang-pirang dalil geusna parantos ngadatangkeun kaula kana eta pirang-pirang dalil hay auradna geusna parantos ngadatangkeun kaula kana eta pirang-pirang dalil fi hadhihi syuruti fi hadhihi syuruti dina ieu pirang-pirang syarat dina ieu pirang-pirang syarat fi hadhihi syuruti dina ieu pirang-pirang syarat al batinati al batinati anu batin anu batin hal batinati anu batin la siyama la siyama sumawana sumawana la siyama sumawana hal ghibatu hal ghibatu hari ngupat hari ngupat hal ghibatu hari ngupat wa amsaluha wa amsaluha yang pirang-pirang misilna ngupat yang pirang-pirang misilna ngupat wa amsaluha yang pirang-pirang misilna ngupat walakin jeung tatapina walakin jeung tatapina walakin jeung tatapina laisa laisa henteu aya henteu aya laisa henteu aya ila fuqaha idh-dhahiri ila fuqaha idh-dhahiri eta tetep ka ulama fikih ahli dhahir eta tetep ka ulama fikih ahli dhahir ila fuqaha idh-dhahiri eta tetep ka ulama fikih ahli dhahir minat taklifati minat taklifati
ma'rifati dinasa pirang-pirang pamerdi dinasa pirang-pirang pamerdi minat taklifati dinasa pirang-pirang pamerdi naon naon illa ma angin perkara angin perkara naon illa ma angin perkara yata yassaru anu babari eta perkara yata yassaru anu babari eta perkara ala umumil ghafilina ala umumil ghafilina kana umumna jalma-jalma nu poho hatena ka Gusti Allah kana umumna jalma-jalma anu poho hatena ka Gusti Allah ala umumil ghafilina kana umumna jalma-jalma anu poho hatena ka Gusti Allah Yata yassaru Anu babari Yata yassaru anu babari Ala umumil ghafilina Kana umumna jalma-jalma nupoh hatena kagusi Allah Ala umumil ghafilina Kana umumna jalma-jalma nupoh hatena kagusi Allah Al-muqbilina Sapirang-pirang anu nyang harap Al-muqbilina Ala dunya Naon ad-duhulu Asub Tahtahu Dihandapun ana eta perkara Tahtahu dihandapun ana eta perkara Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji wal ma'ab.